mitra pamirsa wilujeng ngadangukeun didongeng enteng judulna nyaeta Tarung di Galunggung karya Bapak Tatang KS. Ieu dongeng para wargi hiburan bae pangbeberah manah tambi sore atanapi tambi gegelehan teu puguh gitu para wargi. Bilih para wargi ngadangukeun ieu dongeng nah siang nah enjing nah sonten nah wengi para wargi mudah-mudahan aya wae padamelan nu biasa didamelkeun gitu. Dongeng kamari perantos dugi kanalika sapu tangan sutra bodas anu dipiboga ku Nyi Rohmah teh jatuh ka tangan musuh manehna nyaeta ka tangan Asep Mandala sapara kancana samalah dicepeng lagi nyaeta ku Ki Karta para wargi kitu nya mangga dugi kadinya urang lajengkeun deui pikeun Nyi Rohmah sareng Roni ngarasa manehanana kapalingan sabada manehna meunang Paidin nyaeta Tinini Rasti sama manehna duaan bae Indi teu bareng jeung Ki Jantuk. Ki Jantuk mah nungguan di imah cenah bareng jeung Nini Rasti. Tapi teu lila para wargi Ki Jantuk make jeung nyusul segala rupa inget cenahkeun bae hayang nuluykeun lalampahan kagok kari kumaha engke nya kabeneran pisan Roni sareng Rohmah teu acan tebih diudag ku Ki Jantuk bari jeung gegeroan. Oi Kujang. Oh nyai ke dagoan yu, mang rek ngidu yu. Barang Roni ngaliuk teh breh katingali nyata Ki Jantuk ngagegag lumpat nyemperkeun ka manehanana. Nah mang aya naon mang? Teu aya naon-naon Nini Rasti. Ah teu aya Kujang yu, mang teh yang ngilu we lah. Kagok ngalalana lah jeung si nyai babarengan. Ari Nini Rasti dikantunkeun. Oh da cuk Nini Rasti ge keun bae cenah Nini mah sorangan gitu tah. Nya kocapkeun para wargi sadaya indit ngalalana maksudna mah rek neangan eta anu disebat sapu tangan bodas teh. Satrasna para wargi urang tunda carita kaayaan Roni sareng Mang Jantuk disarengan ku Rohmah anu nuju milarian sapu tangan bodas. Kocapkeun anu parantos katuna lami nyata rombongan Ki Sangkur sapara kanca sabada ditinggalkeun ku anak buahna anu ngaran si Boseng jeung si Romli harita teh tinggal Sahmad we nu tuluy-tuluyan ngilu ka Ki Sangkur mah malah marona nya kitu keneh ayeuna pangartina namahan Ki Sangkur boga patekadan rek nurunkeun kabeh ilmu panemu jampe pamake karona cek pamikirna manehna mah geus ngarasa kolot susuganan krona ayeuna bisa narima ilmu panemu manehna. Pubuhan Rona kaasup jelema nu loba pangalaman sahanteuna manehna asak diwarah ku Aki Supi jeung deui manehna ngabogaan senjata keris ti Aki Supi estuning luar biasa tanginasna dina gerakan-gerakan silatna. Sakilat-kilatna teh estuning mata kena kana mamarasna lamun nyerang ka musuh harita ge keur dipecak ku Ki Sangkur. Coga dinya roda ceuk gerakeun ye abah ye mere gerakan anu disebut gerakan tembrag jadas. Ieu gerakan tembrag jadas mamalana matak luar biasa. Sok sanajan musuh ngadingding segede buta ceuk peribasana kuda-kudana rangkuh lir ibarat 10 kuda atau kuda-kuda rangkuh lir ibarat 8 muning tang tu bakar rubuh ku gerakan tembrag jadas. Lantaran ieu gerakan tembrag jadas anu diwiridkeun ka hidup teh mangrupa gerakan paneumrag disagedengeun paneumrag ieu kabeh jalan. Kahiji ta ieu peureup hiji nu katuhu, kadua peureup kenca, atu katilu siku anu katuhu, kaopat siku anu kenca, terus kalima tuur nu katuhu, kagenep tuur anu kenca. Da ieu kabeh jalan jeung katujuh kadalapan kade ulah poho nyaeta kudu loncat saterusna neubrag cadas teh ku gerakan tejeh kuda bager. Ieu kabeh gerakan-gerakan pamungkas ti Abah. Nyaeta deui jelema nu bisa ngagunakeun gerakan tembrag cadas ti wati Abah sorangan. Abah can ngawiridkeun ilmu panemu nu model kieu iwati ka hidup sorangan. Hatur nuhun tu Bah Sangkur.
Pami Abah percandan ka abdi mah abdi ngahaturkeun 1000 nuhun laksa ketika bingahan. Anu mana Abah parantos bade ngawirid ka abdi. Syukur, tingalikeun ieu. Harita para wargi sadaya atuh kabeneran pisan da memang dina tempat latihan silat teh aya model aarcaan dijieun tina gebog. Eta mah badis we jelema aya sirahan aya leungeunan aya sukuan sagala rupa. Dedeg pangadegna eta gebog cau teh atau aarcaan teh pas pisan sagede jelema. Tingali kujang rona. Da ieu gerakan eumrag cadas. Harita keneh para wargi sadaya atuh goak teh nyata kisangkur ngagoak. Dina gerakan luar biasa kilatna loncat saibas dada beri duk-duk kabeh keuna para wargi sadaya. Antukna atuh puguh we da arcaan dijieun tina gebog jauh ngajongkeng sapada harita ge. Atuh barang geus kitu teh rona tuluy nyarita. Moreuna atuh da bah, da gebog jauh sahanteuna we gebog jauh tong brodi teu merag kitu, darah disurungkeun ge ku ieu ku curug ngajungkel. Maneh marona teu asak tingali, teu asaknya mikir. Tapi manehna bisa ningali, maneh bisa ningali kamana serangan Abah. Tu tingali gebog jauh, sok tangtung gede. Harita keneh para wargi sadaya. Barang gebog jauh ditangtungkeun atuh katingali pisan. Dina aarcaan teh aya tapak anu eusina kabehna 8 siki. Nyata 8 gamar tapakan. Da ieu nyicirikeun serangan anu 8 rupa ti Abah asup kabeh. Hiji taya perepnya, taya perep asupna perep kenca Abah kabagian katuhu dah palebah iga musuh. Dalamun ibarat musuh itu iga aya di dieu. Perep kenca Abah asup kana iga matuhu katuhu musuh. Ya, kardi. Leres bahu pemikitu mah tu. Taya daun tah anu palebah gado. Taya agado lamun jelema mah keuna ku gerakan ieu geus pinang stinyengson. Ieu teh sabenerna keuna ku siku Abah. Taya siku Abah teh keuna. Tah tapakan gede baseuh kene siku Abah. Atuh saterusna tah dihanap palabah beuteung aya tapakan luhur Abah nu asup. Duanana ararasup. Jeung palabah beuteu beungeung beheung lain beheung da beungeut. Aya tabakan si horeng teh gerakan tejeh kuda beger ti Abah. Barang manehna cungkel pisan ditejeh ku kuda beger. Anu antukna manehna ngacleng sababaraha meter ngaclengna. Barang geus diterangkeun kitu mah para wargi. Ku kisangkur karona rona nepi ka unggut-unggutan. Gogodeg nanakeun luar biasa gerakan kisangkur. Percandan bahu gitu mah. Syukur lamun percaya mah. Daya gerakan baris diwirikeun ka hidup. Ngan samemeh maneh rona narima ieu warisan ti Abah. Abah aya kayid. Nyata Abah aya perjanjian jeung hidup. Daek narima perjanjian ti Abah. Atuh bungah luar biasa pikeun rona baris namahan ilmu panemu jampe pamake. Da ceuk paribasana aya perjanjian model kumaha ge moal burung diturut. Mangga bah, abdi sadia ngajalankeunana. Naon kinten kita nanu ku Abah? Bade disaurkeun ka abdi. Tah, syukur. Abah teh ngarasa bunga. Boga anak muridnya tanah cinceng kesit sakieu siga hidup. Kahiji di mana hidup geus meunang warisan pamungkas ti Abah. Nya, ye. Hidup kudu nuluykeun sagala rupa tapak lacak Abah. Dina urusan ngarampog ngagarung malah kudu jadi pangkawasana di daerah. Pek legaan kakawasan hidup sing jadi raja di antara garong-garong kabeh. Pokona garong-garong kabeh kudu nurut ka urang. Manehna kudu mere upeti ka urang. Tah kitu. Atuh musuh-musuh kabeh sing nepi ka eleh. Ngan kahiji kungsi Abah tarung teh jeung si Daromi harita.
terus terang we. Tapi Abah harita tengah gunakan gerakan tembrag cadas. Lantaran lamun ieu gerakan dia keluarkan ku Abah geus tinangtu. Si Daromi kana modarna. Abah baris dikotek tak di teangan ku sakumna ulang nebur. Tak ieu nu ngabahayakeun teh. Jadi Abah hese bergerak. Ai kitu mah keuna diabur hitung-hitung. Dieu we di naon teh diberi kesempatan hirup teh si Daromi teh. Tah kitu. Kumaha kira-kira sanggup? Harita Rona ngahuleng sakedeung narima nyaeta kayid di Abah Sangkur. Ngeunaan lamun manehna dibirid eta ilmu kudu neruskeun tapak lacak Abah Sangkur. Geus kitu mah serengeh Rona seuri. Teu abot geuning bah. Sagala rupa persyaratan teh ku abdi katampi samali abdi kersa neraskeun tapak lacak Abah. Abdi hayang naklukeun sakabeh sing sakur jawara-jawara jago-jago jeung sajabana. Syukur Abah ngarasa bagja. Bagja luar biasa. Abah ngarasa luar biasa bungahna lir anu kagunturan madu, kaurugan menyan putih. Kujalaran maneh bener-bener hartina marek neruskeun tapak lacak Abah. Lantaran kabeh anak murid Abah dites urusan tina tulang-tulang, urusan tina ieu bangsa kekuatan awak eueuh nu mahi lamun dibandingkeun jeung hidup. Kahiji hidup ngora keneh, kadua memang aya bahan pikahareupeunana. Jadi leuwih hade ngadidik ka hidup jeung tibatan ngadidik anu geus ratempo. Da kitu nu matak. Nya harita mah para wargi sadaya, barang Rona geus siap siaga atanapi geus siap sadia. Hartina mah neruskeun tapak lacak Abah Sangkur. Harita Abah Sangkur mere jurus kahiji anu disebut cenah jurus tembrag cadas teh. Rona, ieu jurus tembrag cadas teh aya 4 bagian. Bagian kahiji nyaeta urang kudu bisa ngajleng luhur saibas dada. Ngalatih ieu cukup lila. Diterangkeun ku Abah, ke sabada geus diterangkeun kakarat dilatih hiji-hiji. Bagian kaduana nyata ilmu nonyok kudu bisa ngarug-rugkeun tangkal cau anu ngaderes tilu. Da ieu atuh katiluna nyaeta ilmu neungeul, lantaran urang kudu ngagenakeun paneungeul ku keuneng. Sabada ilmu neungeul kade ulah poho nyaeta tuur jeung siku kudu digunakeun. Kaopatna nyata ilmu nejeh. Ilmu nuur, ilmu nejeh kabeh dikaluarkeun. Nu pangpang utamana pisan mah nyata gerakan kahiji kudu ngajleng sahibas dada. Latihanan rada berat, tapi ceuk paribasa lamun urang rajin tur taliti, rajin tur hati-hati, urang baris tina kanan. Ceuk paribasana ge cikaracak ningang batu laun-laun jadi legok. Lamun urang suhud estu kapinteran moal kagok. Baik, mikirkeun ku hidup. Para wargi anu mulia, di harita sababaraha waktu Rona diwiridnya teu ku Ki Sangkur. Kabeh ge eueuh nu nyaho, Ki Sangkur nurunkeun ilmu panemu jampe pamake nu sakitu ahengna. Nyaeta karona para wargi sadaya dina waktos-waktos anu sakitu singkat napisan Rona geus bisa paham ilmu disebut tembrag cadas. Da eta mah para wargi barang dites harita luar biasa pinterna Rona, malah ngaleuwihan ti kapinteran guruna lantaran manehna mah kungsi diwarah ku Aki Supi dina ulin pelit. Sedengkeun para wargi sadaya aya bedana antawis ulin Aki Supi sareng ulin Bah Sangkur. Ari ulin Bah Sangkur mah memang ngagenekeun tanaga, loba ngaluarkeun tanaga, ngan ulin Aki Supi nyaeta loba ngagunakeun kapelitan. Rupina ieu aya perbedaan anu nyata. Memang tiap persilatan boga kaahengan mandiri atanapi boga kaahengan sewang-sewangan. Contona ulin Ki Sangkur ngagunakeun tanaga badag, hartina mah kudu ngagunakeun tanaga anu rosa. Saimang jeung kaayaan Ki Sangkur anu dedeg sakitu dedegna.
Atuh memang kasebut nage jelema gede luhur. Awakna luar biasa kisangkur teh pantas lamun rek subrat sebrut nage ngaluarkeun tanaga nu sakitu rosana. Ngan ulin Aki Supi para wargi sadaya bedana teh cenah dina cungcat cingcat bulacat balicat lir ibarat pecang gerakanana. Da ieu nu mawi bikin rona atuh kabeneran manehna mah kungsi diwarah ku Aki Supi. Barang geus kitu teh dipadukeun eta segala ilmu panemu anu ngakibatkeun rona luar biasa pinterna dina ulin silat anu memang zaman harita mah can aya nu bisa mapakan. Kitu cek ujaring carios para wargi sadaya. Janten jelas gini dina kombinasi teh sok ngahasilkeun hal-hal nu langkung sae kitu para wargi. Namun kade ulah lali kombinasi dina awon mah ulah. Janten kombinasi dina sae nimulkeun kahadean. Tapi kombinasi dina awon alah langkung awon bermitra. Bareng pisan jeung rona narima ilmu panemu anu sakitu ahengna. Kocapkeun harita teh para wargi Sujai sareng Komed teh nuju nganter Nyimirah maksudna marek dianterkeun ka Bahwarja ngan sina mampir heula ka Asep Mandala. Atuh kabeneran pisan harita keur aya Asep Mandala. Barang ningali bangsa usung esangna nyamperkeun bari jeung mawa awewe tur sakitu geulisna manehanana nepi ka kumerot. Lakadala aya naon Sujai jeung si Komed ka dieu bari mawa awewe geulis ya kitu ceuk pipikiranana. Oh sok nyai ka dieu nyai urang lebet heula ieu kenalkeun ke kumaha ka Asep Mandala pokona jelema budak beunghar lah luyuh layah pokona mah hartabana pabalatak aya di mana-mana. Hayu naik ka jero yuk. Alim abdi mah di dieu we mang. Abdi mah yang dianterkeun we ka Bahwarja. Ih, tenang-tenang we lah. Keun ge bar dianterkeun. Harita keneh atuh lungsur Asep Mandala ngabageakeun ka semah nu kakara datang. Da sifat atuh awewe anu geulis nu datang teh dibagiakeun naker, galeh ge naker Asep Mandala ngarasa bungah taya papadana. Aya tamu anyar pinanggih. Di mana geulis ieu teh? Nu geulis Nyimirah kalahkan ngeluk tungkul. Datu Asep Mandala teh sakitu kasepna para wargi. Moal disebut Asep Mandala lamun memang bebeungetan jiga Cau Mangala. Ieu mah. Bebeungetan jiga Cau Mangala disebut Asep Mandala. Ngabetem we Nyimirah teh ditanya kitu. Nah, geuning Mang Sujai jeung Mang Komed. Oh, naon Suden? Boga penyakit naon ieu teh geuning teu bisa nyarita. Wah, ieu boga penyakit 150 ya. Aden we nyarios teh. Moanya Mang Bandun istri geulis penyakit 150 moal ge di Bandun ka dieu atuh Den. Geuning eta teu dika nyarita. Iya tuh can nyarios teh mun ieu mah isineun we. Gerenya ku Mang ieu urang cobian. Dupi neng teh teu bisa nyarios? Henteu. Tuh, nya ku Mang mah. Atuh da. Punten we atuh neng lah. Akang teh parantos nyangka anu teu leres atanapi nu lain-lain. Ka neng teh dupi neng teh di mananya panglibihan? Abdi mah di ditu di Kampung Bojong. Oh, di Kampung Bojong. Caket atuh sareng kontrak di Bojong mah. Keke paling mananya kayak di Bojong na teh? Abdi nu katelah mah Nyimirah. Tangtos minten akang ge kenal kapun bapak. Nya teh Bahwarja. Astagfirullahaladzim. Ieu teh puterana Bahwarja. Sumuhun. Siap ka dieu nyai. Atuh harita ge jiga nu loba naker para wargi. Asep Mandala teh make jeung nungtun ka Nyimirah. Ditungtun ku Asep Mandala kulantaran tadi ge geus ningali dina kakasepan Asep Mandala makser kana hate. Sur serepikeun Nyimirah. Leungit rona boga gantina Asep Mandala ngarasa bagja taya papadana.
Sok Nyai kaji lebat. Aduh akang dengar rasa bunga teh papadana. Lir anu kagunturan madu kaurugan menyan putih. Kasumpingan kunu gelis. Depi wasta teh saha? Mirah. Oh mirah. Mirah teh di barat merah dalima. Nyata batu mirah delima. Kaya deui batu anu pang awis-awisna. Kaya deui batu anu pang dipilarina atanapi diparebutkeun ku sasaha iwa ti mirah delima. Hige sami ningal kana tangtungan, ningal kana rupi sareng sajabina, aneng teh lir ibarat batu mirah delima anu salamina diparebutkeun ku pameget-pameget. Tong diageng-ageng perkara eta makang. Da abdi mah jalmi sakieu awona. Ceuk paripaos abdi mah jalmi bau urang kampung bau lisung. Ceuk saha urang kampung bau lisung. Den mang bade teras itu ka ditu heula aya perjogi. Ka mana Mang Komed oge Mang Sujai? Numawi mang bade neraskeun ieu panginten ngalaporan heula sun kapang ieu ka Bah Madrawi. Oh nya tuh. Ieu keur meuli bako Mang. Harita keneh para wargi Asep manala golosor mere duit keur meuli bako. Tumaninah pikeun Sujai Katut Komed mah ngarasa bunga taya papadana. Mang, kumaha abdi wangsul? Sawios Nyai. Gelis, ku akang baris dijajabkeun. Upami bade mulih ka Bojong nyaeta ka tempatna Bahwarja. Lantaran Bahwarja teh batur akang atuh. Hartos nama batur sagulung sagalang dina urusan ngadu hayam, ngadu domba jeung sajabina. Janten akang sok main ngadu hayam, Kang? Nyai akang mah ngan saukur ningalikeun wungku. Nu ngadukeun mah batur. Sami we nu ningali oge pangintennya sok resep kana ngadu. Sawios abdi mah teu naon-naon sok resep ka jalmi tukang ngadu teh. Kitu cerita Nyi Mirah dasar dididik kudu jadi bapak. Memang aya paripaos uyah tara TS kaluhur teng manuk teng anak meraku kuncungan. Jadi di dieu para mitra sadaya. Urang rek ngadidik kanu jadi anak kana jalan hade, tapi urang nyontoan anu teu baleg. Rek di mana jadi baleg atuh anak urang. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Diemut-emut bener geuning si Jaya ngomong teh. Kitu. Aina hayang boga anak jelma baleg, hayang boga anak jelma alus, hayang boga anak jelma hartina mah soleh, namun urang teu nyontoan alus, rek kumaha bisa alus na para wargi. Mangga emutkeun masing waspaos ku sadayana. Salajengna atuh harita ngobrol uplek naker antawis Asep Manala sareng Nyi Mirah. Bungah taya papadana manggihan anu geulis model kitu lantaran jarang para wargi manggihan jalmi anu geulis model kitu teh. Kagelisanana badis harua wae jeung Nyi Rohmah. Ngan aya dina sari-sari manis pikeun Nyi Rohmah mah kitu ka aya Nyi Rohmah jeung dibandingkeun jeung Nyi Mirah. Jadi lamun dibandingkeun jeung Rohmah mah memang satingkat leuwih handap tibatan Rohmah Nyi Mirah teh. Tapi dibandingkeun jeung jajar pasar mah jauh tangeh kasebutna ge nyongcolang. Kieu Nyai Mirah. Akang teh salesna maduh. Ditepangkeun sareng Nyai teh ngaraos bunga luar biasa. Ayeuna terus terang wae. Akang teh tos lami sabenerna mah hayang hirup babarengan boga pamajikan. Namung ceuk paripaosna akang teu loba pipilih teh kulantaran teu srek kana hate. Akang loba pipilih teh. Da ayeuna barang tepang sareng Nyai aneh luar biasa. Ngaguruhna hate akang lir ngaguruhna ombak laut kidul anu ngaguruh baris neumag kana karang-karang nyaeta di basisirna. Ngaguruhna hate akang lir ngaguruhna angin puyuh lilimbungan anu nyedot atanapi nyaeta mawa bangsa kalakai-kalakai kaluhur. Ngaguruhna teh akang lir ngaguruhna sora kolecer anu sakitu badagna ngahiung tak kitu nu watak. Ayeuna dibandingkeun jeung kaayaan-kaayaan ka tukang-tukang sabada tepang jeung Nyai aneh luar biasa. Make jeung aya hate kumaha atuh nya
mumun sakalian we ku akang Nyai ditanyaan kabah warja kira-kira na Nyai nampi moal pikeun hartina mah batur sagulung sagalang batur sakasur nyata keur tilam kaeling keur batur ngurus rumah tangga akang tah tingali kakayan akang anu manggulang-mangguling ieu kabeh jatuhna ka akang tipun bapa lantaran pun bapa boga anak ngan hiji-hijina iwate akang sorangan ayeuna akang geus dipasrahan ieu kontrak enteh dikawasakeun ka akang malah saterusna akang barisnya temimpin ieu perusahaan namun sahanteuna dina mimpin perusahaan kada aya hiji papatih kuah anu bisa ngatur keuangan kumaha kira-kira Nyai satuju tidinya para mitra sadaya Asep Manala mimiti ngasupkeun jarum-jarum racun muncek ayeuna mah rayuan gomal para wargi cek budak ayeuna mah rayuan gomal cenah tapi terapna ka Nyi Mirah para mitra sadaya bubuhan Nyi Mirah jami kahiji karesepna teh kana foya-foya resepna teh kanu burober bur hideung bur berebeureum jeung sajabina atuh barang nyarita kitu Asep Manala teh harita keneh jol ungeuk bae teu dipikir dua kali teu dibeuweung diutahkeun estuning narima kana kaayaan caritaan Asep Manala alhamdulillah kuayana Nyai ungeuk akan ngarasa bagja luar biasa geus ayeuna mah kieu we ieu kabagjaan urang rayakeun ku urang hayu Nyai hoyong ngaleut naon mangga aya di dieu harita keneh para wargi Asep Manala nyaeta nyayagikeun katuangan-katuangan nitah kalanjangna atuh katuangan harita kalaluar bangsa leuteun nya kitu keneh bangsa tuangeun-tuangeun nu raraos ti ditu mah cenah rek ngarayakeun tepungna antawis anjeunna sareng Nyi Mirah teu terangeun para wargi Nyi Mirah mah si horeng Asep Manala teh bojona tos aya kana tiluna ngan cicingna sanes di eta tempat di tempat anu patebi nyarita nama Asep Manala teh bujangan we da memang katingali dina dedeg pangadegna masih pantes keneh bubujangan maklum kasawur kudunya salilana hirupna senang jadi katingalina awet ngora nya ti harita mah para mitra sadaya barengna antarawis Asep Manala sareng Nyi Mirah teh ngabungahkeun pikeun Asep Manala samalah mah para wargi sadaya harita ge diangkir bahwarja teh ku Sujai jeung Kemed lantaran memang Kemed gitu jarauh cicingna teh araya didinya da maksud dagingan saukurek istirahat pangangkirna ti Asep Manala anu memang kabeneran anu ngajalankeun tugasna Sujai jeung Kemed teh estuning pinter pisan antukna nepi ka bahwarja harita geus aya didinya teu kedah dicaturkeun kumaha dongeng nama atuh puguh riung mungpulung antawi sebah warja Asep Manala katut Nyi Mirah mimiti mangagebeg luar biasa pikeun bahwarja lantaran cenah dibejaan kadinya teh rek ningali hayam maksudna mah aya hayam anyar kulantaran karesepna kana hayam atuh puguh ceuk paribasana menidag degdog init nuju ka tempatna Asep Manala sok sanajan ti kampung bojong kadinya teh cukup jauh nah si Nyai geus aya di dieu kieu bah sales nama abdi ngarasa bagja ku ayana tepang sareng ieu Tuang Putra lain abah mah nanyakeun sote Nyai nah bet aya di dieu mangga atup kebah ku abdi bade didongengkeun riwayatna kieu gerabah darak-dak harita teh Nyi Mirah ngadongengkeun riwayatna ti awal nepi ka akhir ditetek kabeh ge eueuh nu kaliwat estuning imut pisan teu ditambahan teu dikurangan barang geus kitu terus nyarita deui salajengna bah ieu Asep Manala saurna teh aya kaprayogian ka abah namun moal ayeuna engke bade ka ditu ngahaja mung ayeuna mah maksudna teh abah diangkir ka dieu teh supados aya anu nganturkeun abdi ka bojong gitu kulantaran Mang Komed sareng Mang Sujai mah moal tiasa nganturkeun
bilih dedepeun maklum teh awe atuh kitu saurna teh. Tak kitu nu moy bah. Pangna Abah dianggir ka dieu teh teu aya sanes. Maksudna mah mapageun tuang putra. Mung hiji waktos. Tinangtos abdi baris datang ka Abah ka ditu. Nyai pikeun Abah mah rek datang saha ge pek teh teuing. Sanes kitu bah. Abdi teh maksad ceuk paripaosna. Aya maksad anu di ajam ti tadina. Yen abdi teh hayang gancang-gancang rimitan atanapi boga kulawarga. Tah kabeneran pisan abdi tepang sareng nyimirah nya obrol punya obrol ceuk paripaosna. Obrol kosong nepi ka akhirna mah ngajadikeun hiji perjanjian. Malah abdi parantos pasini janji pasang subaya. Malah abdi tetep moal incah balilahan moal udar tina tali gadang ceuk paripaosna hayang tetep hirup babarengan jeung putra Abah tuang putra nu namina nyimirah teh. Atuh luar biasa pikeun Bahwarja ngarasa bungahna. Manehna geus karong boga minantu model Asep Manala hiji jelema berat beunghar. Jelma jugud anu kakayaanana bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah berat beunghar ku banda. Hai pikeun Abah mah Asep. Teu bisa ngajurung-jurung, teu bisa nitah, teu bisa nyarek kan kari kumaha terhadap ieu anak Abah. Lantaran ayeuna mah geus beda jeung zaman baheula. Lamun zaman baheula rek dikawinkeun teh Abah ge baheula jeung indungna ieu nyimirah nyaeta lir ibarat meuli ucing dina karung. Rek dikawinkeun teh win bari canyaho siga kumaha beungeutna, siga kumaha dedeganana. Ari zaman ayeuna mah geus aya kamajuan. Anu rek kawin teh kudu amprok heula. Atuh kudu aya babadamian heula, jadi kolot mangan saukur sambung doa, kitu nu mata oge. Ayo anak Abah nu ngaran nyimirah satujuan mah pek teh teuing rek kawin isuk pageto rek ayeuna ge. Asal dikawin hartina mah nyaeta diuruskeun saberes-beresna cing nepi ka kasaksian ku petugas-petugas ti keagamaan kitu dah. Caritaan Bahwarja keuna pisan para wargi kana mamarasna. Pikeun Asep Manala anu maksudna mah tadi mangan saukur saulineun eta mah ngan saukur hartosna mah nyaeta ngasupkeun jarum racun wungkul ceuk basa ayeuna mah rayuan gomal geuning si horeng Bahwarja leuwih pinter tibatan Asep Manala. Da gitu Abah mah rek balik ayeuna. Ai nyimirah rek balik iraha, rek cicing di dieu kitu. Mun teu era ku batur mah pek wae cicing di dieu, ngan Abah rek balik. Lamun Asep Manala aya perlu datang ka ditu ka Abah. Abah moal bisa mengerek keputusan di dieu lantaran ieu lain tempatna. Abah ge boga harga diri atuh. Abah ge ceuk paribasana butut-butut boga imah. Kitu. Sumuhun atunya Kang Asep. Abdi bade wangsul ayeuna upami aya kepriyogian mah sumping we ka ditu. Rada bareureum pikeun Asep Manala harita. Seolah-olah nu diesek-esekeun ku Bahwarja sok sanajan Bahwarja teu kamanehna ngomongna ngan dina sindir sampirna mah ditujukeun ka Asep Manala. Memang para wargi sadaya anu mulya. Kadang-kadang jelema anu memang harta kakayaanana bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah sok poho kana purwadaksina. Manehna sok poho kana tata titi duduga prayoga. Dianggapna sagala rupa beunang dibeli ku barang, beunang dibeli ku uang. Tapi geuning kayakinan Bahwarja mah beda deui. Manehanana ceuk paribasana sok sanajan teu disebut malaratrosa ge. Sok sanajan manehanana teu kasebut malaratrosa, tapi manehana ge para wargi sadaya tetep boga harga diri. Mun batur jelema mararat babari pisan dibayar ku uang atawa ku duit, ceuk paribasana beunang diukal ekolna, tapi pikeun Bahwarja mah tetep manehna boga kayakinan yen harga diri kudu ditanyirkeun. Nya teu loba kapisaur deui atanapi teu loba catur deui.
harita keneh Bahwarja mah amitan rek balik dituturkeun kudu jadi anakna nu ngaran Nyi Mirah. Di satengahing perjalanan Guntrang ngobrol antawis Nyi Mirah jeung Bahwarja. Ari Nyai sagala-gala teh cing pikir atuh urang teh kudu boga harga diri sagala-gala teh moanya ditanyaan Abah kudu dipanggil. Moanya dipanggil ka imahna terus ditanyaan di dinya, rek nanyaan mah datang we ka ditu ka imah. Dasa goreng-goreng lagi urang boga saung-saung we mah. Tadi dia harga diri urang kudu ditanyarekeun teh. Nah, Nyai meuni babari pisan ditanyaan ku jelema model kitu. Sok sanajan si Asep Manala ku Abah mah lah. Moal burung diambean. Ye, mun manehna rek ngayakeun hartina mah ngarnakeun harkat darajat Abah. Abah ge ye sok sanajan ceuk paribasana pan urang hirup bebarengan. Nyatu isuk teu sore, nyatu sore teu isuk, tapi keheulaanan ai kudu ngaletakan model si Asep Manala mah. Nyai deui awewe. Saha deui nu rek ngangkat derajat wanita ieu ti Nyai sorangan. Ulah ieu mah sagala muhun. Jika nu bungah pisan ditanyaan di imahna Asep Manala teh. Datang ka imah, rek nanyaan mah. Muhun atuh Bah abdi ge dah hilap. Jatnan abdi teh siga nu katenung harita teh. Lah, katenung 70. Jelema ulah sok hari peuting ku teu teureuyun ye. Ai Abah ge ngarasa sugema memang. Boga anak dikawin ku Asep Manala, jelema berat beunghar ngan tata titina kudu dipake. Ulah nepi ka urang teh ngarnahkeun sosoroh kojor ceuk paribasana, sosoroh kamanehanana ngaletakanna dampal sukuna, keheulaanan Abah kudu kitu mah. Leumpang bari ngobrol mah teu karaos para mitra sadaya antukna parantos dugi ka bumina di Kampung Bojong teh. Ayeuna mah teu inget deui karona para wargi inget teh nyaeta ka Asep Manala. Katingali saincak paripolahna Asep Manala, malah katingalina teh leuwih kasep tibatan Rona. Kocapkeun para wargi sadaya, Rona urang dongengkeun. Sabada manehna ningan nampi pangwirid dinu jadi guruna. Abah sangkur anu ayeuna Rona geus jadi jelema nu luar biasa jagona. Harita manehna bari ngaherang teh lantaran kaayaan geus wancina jam 10 peuting. Sare mah henteu ngaherang we. Ngaherang nyenang pipikiran cus-cos kaditu kadieu kalakuan nu baheula baralik deui. Aing gableg adi tapi kurang ajar adi aing. Tapi aya untungna aing bisa nipu adi aing. Nipu si Aki Supi. Jeung deui sabenerna mah aing nu modalan Aki Supi teh. Dan eta pinter adi aing si Roni. Istinang tuh hiji waktu mah aing teh kudu balitungan jeung si Roni nu jadi adi. Tapi sok sanajan kitu lamun manehna mantangul tan wane ku aing diparikaskeun beheungna sing nepi ka modar tuman. Waktu aing nublas Aki Supi harita memang atas parentahna tina jadi guru aing. Teu naon aing teh teu dosa ieu lah. Dina urusan soal silat dina tarung mah dawuh nu dosa ieu. Sing sanu hengker eta nu modar. Sing sanu eleh panon eta nu modar. Nah, atuh make jeung eleh panon sagarupa Aki Supi harita teh. Coba lamun cingceung. Tapi dipikir memang Aki Supi ge jago. Lantaran aing kungsi diwairid nya dina urusan cingceung. Malah aing kungsi dipeureuh sagarupa. Nyata ku daun sereh. Lain daun sereh. Daun seureuh harita aing dipeureuh teh. Perih kabina-bina tapi sabada dipeureuh ku Aki Supi mata meuni geus cuki lingas wae. Ningali naon-naon ti kajauhan awas. Jeung da aing geus diwirid nya ku Basangkur. Ueuh 2 ueuh 3 jawara nu pangjago-jagona iwa ti Basangkur. Sok sanajan aing nyaho eleh waktu ngalawan Madrawi, tapi teu dinyakeun aing nyaho Basangkur teh. Tapi awas sia Madrawi. Lamun sia wani-wani rek nyaluta ka guru aing tan wane modar sia ku aing.
Kitu pipikiran anak parijeng ngitung-ngitung sabara urang musuhna para wargi sadaya. Aing boga musuh si Asep Manala lagi musuh aing sabenerna mah. Aing kungsi tarung jeung Asep Manala tapi can anu eleh can anu menang. Ayeuna melamun tarung tan wade modar si aku aing. Jadi aing pangkawasana di dunia. Tapi aing jadi kawasa di dunia eueuh nu muat ka aing. Aing kudu jadi jelema anu bener-bener jago. Ngan dipikir-pikir aing kudu gableg pamajikan dinya. Saha pipanjikan aing ye. Aing kungsi panggih jeung si Rohmah. Jeung aing deui kungsi panggih jeung Nyimirah. Nyimirah anakna si Warja. Nu ku aing kungsi di gelutan atau ku aing diukungsi parere omong. Warja dibikeun teu dibikeun anak sia ku aing baris di penta. Jalan kasar hayu jalan lemes meunang. Sadrah tumamprak eta nu di penta. Teu sadrah hartina mah wangkelang. Ieu bagianana bari meureupeun peureupna. Aing ingat wae ka Nyimirah deui nya. Geulis budak teh. Tapi lamun aing boga pamajikan dua, hiji ka Nyi Rohmah, hiji ka Nyimirah, tan wande aing deh senang hirup nganang-nganing. Init ka pamajikan nu ieu geulis. Leos ka pamajikan nu ieu manis. Tinang tu aing hirup pang senang-senangna. Batur sarerea. Ngarasa manehna teh meureun kabita ku aing. Tapi sameme manehna bisa ngarebut pamajikan aing, ieu bagianana. Kitu para wargi sadaya dina lamunanana nya terona. Dasar jelema para wargi sadaya. Memang kaancikan ku hawa nafsu. Geus sakitu masih keneh kurang puas moderona harita. Ku diwiridna ilmu panemu jampe pamake tiki sangkur. Lain wae manehna ngagunakeun ilmu pare anu mangkina asak teh atau makin gede parena makin tunuk atanapi makin ieu makin nunuk tapi estuning pikeun rona makalah karangah. Teu nyahun para wargi sadaya yen ujami beuki loba ilmu panemuna biasana mah beuki lungguh timpu. Tapi rona mah namahan pangawruh teh kalah ka ngalamun anu lain-lain. Manehna hayang ngawasa dunya teu terangeun yen aya nu pangkawasana dibandingkeun jeung rona nyaeta Allah anu maha kawasa. Kabeh jalma teu anu kawasa angin Allah para wargi. Teu jalma anu pangjayana angin Allah. Teu jalma anu hartosna apes ka bina-bina para wargi upami teu dipaparin apes ku Gusti Nu Maha Suci. Ieu para mitra sadaya dadasar hirup. Harita ge rona jadina takabur. Ujub ria sareng takabur sedengkeun eta sifat-sifat anu dipahing pisan teu meunang dipiboga ku manusia. Di mana manusia geus ngabogaan sifat-sifat ujub ria jeung takabur, kantos anjeunna hartosna teh mapakan kanu kawasa. Hayang nyaruaan kanu kawasa. Lantaran cek pamikirna manehna pang jago-jagona. Kitu pipikiran rona harita. Bakat ku ngalamun mah antukna manehna nepi kareup sare. Teu inget di bumi alam cek paribasana. Karasa-karasa isuk-isuk. Manut recet di sarada dipipireun imahna. Atuh komo manuk pitik. Manuk pitik manuk piit geus di sarada nya kitu deui bangsa manuk-manuk anu sejena. Oni rame kadengena ayeuna mah nu kitu teh teu kadenge para wargi teu aya kadenge sorana manuk. Mang Jaya ge nepi ka aduh kabita pisana di mana hayang ngadengekeun sora manuk. Ai ningali manuk mah sering ngan ieu recetna sora manuk ne ampir teu aya para wargi. Monya kudu ngahajang ukut manuk malah teu ari-ari Mang Jaya kitu nu awi. Hayang teu di alam bebas ngukut manuk. Tuh manuk nu haliber gitu di antawisna. Rona berai beunta. Oh, seberang ini teh. Jam seberang itu nya. Oh, itu kan caang di luar teh. Oh, meureun ieu kana jam 6:30 isuk-isuki. Hudang harita ngorejat terus init kacai si beungeut.
Gok aingah mending mandi we kejebur atau tuluy mandi para mitra mandi dina balong teh geus kitu mah kokosok sabada kokosok terus anyat deui manehna nyampeurkeun kanu jadi guruna nyata Ki Sangkur teh. Nah geuning sare teh kaberangan ujang mawi bah lah ieu wengi seueur teuing ieu naon teh ngetang ngitung naon make jeung utang hitung segala nu mawi abdi ngetang teh di antawisna abdi kedah memperhetangkeun ayeuna mah iraha waktu-waktu anu sampurna pikeun abdi ngajajah dunya. Sigana mah geus garetek murid si Kujang teh nya nu mawi teu da bah teu getek kumaha kange naon atuh abdi boga ilmu panemu jampe pamage lamun teu dimangfaatkeun. Apan saur abah ge urang boga gerakan silat lamun teu dimangfaatkeun baku. Ke lamun geus baku tai hiangan. Geus tai hiangan mah bakal ngancurkeun kana eta barangna sorangan. Lamun diibaratkeun kana badog gitu bah. Ayeuna kana silat ge jadi poho. Poho deui di mana rek dipake teh gejed we nu aya. Memang pinter anak abah. Dasar eueuh deui anak murid abah pang cerdasna iwati hidup. Ayeuna mah kieu. Geus niti wanci nu mustari nincak mangsa nu sampurna. Hidup kudu ngawasa di daerah Gunung Galunggung ieu. Dah ceuk pamikir abah mah moal aya jago anu metu ka hidup. Wae jago nu manjing ka hidup jawara-jawara kabeh baris eleh dileled ku hidup. Ngan kade kudu inget nyaeta di mana hidup geus ngajago di daerah Gunung Galunggung. Kabeh jelema-jelema kudu tunduk ka hidup. Malah hidup kudu nyieun hiji perkumpulan nu kacida pisan kuatna. Perkumpulan rampok jeung garong tur begal kabeh kudu mere upati ka hidup. Sangkan hidup urang senang handang-handing. Sok sanajan si Asep Mandala tundukeun hayang nyaho nepi ka mana ngajagona manehna. Oh, percanten baheula abdi yen geus aya kararetek leungeun ye hayang jadi jelema pangkawasana lah. Pokona mah sadaerah Tatar Galunggung mah moal aya nu metu lah kitu tah. Hah, pek didoakeun ku abah. Ngan abah ge sok sanajan kitu kudu dibawa-bawa bisi aya gancang pakebu. Aya bancang pakebu mau ngamuk gajah mata, abah ge ulah nepi ka teu dibawa-bawa. Da abah ge wani keneh ngalawan banteng nu ngamuk mah tuh. Sok sanajan banteng dua ngamuk moal boleh ditagenan ku abah. Aya muning edan ngamuk ditagenan ku abah. Jah kitu nu matak. Jadi lamun aya naon-naon abah ge rek ikut campur. Aya di belakang hidup. Ngan ayeuna abah geus mung nonjolkeun awak sorangan, mung nonjolkeun beungeut sorangan, tapi hayang boga pamor nyaeta ngaliwatan hidup. Jadi nu kudu muncul hidup anu ngaran Rona jago Gunung Galunggung. Nu moal lah kitu tah rencana abdi ge. Rencana mateng pisan antawis Rona sareng Ki Sangkur. Ceuk paripaos lir ibarat para mitra. Nyaeta minyak jeung seuneu atuh para wargi dina ngagedurna teh bener-bener luar biasa. Da pasipatan Bah Sangkur jeung Rona teh lir anu sarua pisan. Keur mah ti leuleuti Rona teh boga pasipatan nu goreng patu. Ngagugulukeun kadugalan bae jeung salirana ngabantah ka kolot. Rona mah eueuh pisan sifat anu hade teh sawangsulna sareng Roni. Ai Roni mah boga pasipatan anu lungguh timpu. Dina ceuk paripaosna para wargi tata titi duduga prayoga teh hade pisan. Ai Rona mah jalma barangasan. Pantes bareng jeung Ki Sangkur teh lir upama seuneu jeung minyak. Para wargi anu mulya nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng. Kocapkeun para wargi sadaya. Rona harita bareng jeung Ki Sangkur malah dibarengan ku Sahmad. Harita keneh Sahmad keur di luar teh di gerowan ku Ki Sangkur. Sahmad, adieu euy. Bade naon bah? Ayeuna urang bareng ieu. Ieu anak murid abah. Nyaeta Rona anu urang dukung segala rencanana. Nah, aya naon kitu jang Rona?
cek Kisah Ahmad lantaran cek pamikirna pada nyaeta anak muridna Ki Sangkur. Kieu lah Kang Samad. Nyata kuring dah yang ngawasa di Gunung Galunggung. Wah, kehola tu jangan sama ajang rona. Ulah wakah yang ngawasa. Nu penting mah nu kudu ngawasa di Gunung Galunggung mah guru urang nyata ieu Abah Sangkur. Kang Samad ya. Pikeun kuring memang Bah Sangkur guru kuring. Tapi dina taktik dina ilmu panemu jampe pamake kuring bisa leuwih kuat tibatan Bah Sangkur. Ulah kitu jang rona. Ceuk hade goreng ge guru urang ye. Bah Sangkur mah cicing we diceritaan kitu teh. Lantaran memang eta teh sengaja dititah. Maksudna mah hayang mecak nepi ka mana kajagoanan rona rek diadukeun jeung muridna nu ngaran Sahmad. Yeuh Kang Samad, memang Bah Sangkur guru dewek ya. Tapi alah guru dianggap guru, teu dianggap guru ku kuring. No penting mah ya kuring hayang ngawasa dunya. Oi, nyarita teh sangeunahna wae jang rona. Ye sagoreng-gorengna ge guru urang teh kudu dipunjung dipuja. Dikunjung dipuja 70 barina ge. Ayeuna kieu we, lamun Kang Samad moal ulu biung dengan urusan kuring ini sorangan je. Keke geula jang rona. Amun jang rona nyarita kitu berarti nangtang ka guru. Yeuh. Lamun jang rona nangtang ka guru sarua jeung ngahina ka ieu ka akang. Rek ngahina rek henteu urusan kuringna tuh, maka urusan teuing. Rona ge tuluy beuki mah panas ka Sahmad atuh beuki panas harita ge Sahmad teh parawargi. Puncereng teh bari jeung ti popolotot. Katingali pamunteuna keuneuk lir beusi atah meuleum nanakeun manehna kacida pisan amakna. Bari jeung puncereng teh nulak cangkeng sagerup. Ai. Wawanianan sia nyarita. Ya, si Sahmad ya. Lain jago sakatiga babarengan jeung Bah Sangkur ti baheula mula. Nah, sia jelema budak kamari sore geus wawanianan. Budak bau jari ngao wawanianan nangtang ha? Elehkeun heula si Sahmad ye. Lamun si Sahmad geus ruja dadana kakara maneh wani ngalawan guru. Hayang nyaho dirak-rak sia geura iga teh ku aing ye. Rona jo kitu we nyaritana atuh puguh harita ge Sahmad jo gajeleng ka tukang sabara lengkah rengkenek pasang kuda-kuda dina ulin Cimande. Ngan waktosna kabujeng se para mitra da kaya deui waktosna diteraskeun ge. Dugi ka dieu heula Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka para mitra sadaya. Enjing urang teraskeun deui